Hai. Ki. Itu embe lah hari-hari wae nya. Hase bapal. Keluar wae. Eh, itu sieun lieur anjing. Hai, hayang naon nya? Anjing aing dagor we. Nya ah. Cikeneh nya. Oh. Asup di dieu. Lecek wae itu cicing. Eh, anggot tapi wanita geus. Tah, ieu proyek Duku Mengenal Bang Abdul Jalan hargana 50 juta. Tah ieu gebangna endah ieu aya gunung tuh ngali. Hari-hari embel bantuan tapi balik deui teh. Hui goblok hui. Paling geus anjing bener. Itu bener. Ah teu teu emang adeng nya. Nya masalah wae udah. Teu katinggali ku embel gitu mah adeng. Sakitu gigireun. Teh astagfirullahaladzim teh. Hayang naon kieu? Teuing tinggal hayang naon. Saruana kai. Jami-jami heuh. Hei. Anjing, aing lipu si goblok. Ih jampean belnya. Lain geus dikirim ieu teh henteu kan ngadaguan nomor gitu. Geus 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 geus. Aplikasi lah kalau iya. Geus. Henteu pan di dinya Geus geus. Mah kode terus masukkeun ka dinya. KTP. Tuna HP tuna. Eh, Geus beres sih. Geus geus geus. Eh. Hah, kumaha geus beres? Anjing gelut. Iya. Teman sebelah kan. Hai. Sabar. 0888. Aki aki itu saruan aja aduh anjing tipu euy. Geus kumaha itu na? Nomor sana eta. Gadeng goblok. Eh urang nyetor ti saha? Kalau jampean meh. Si Bang Adang teh saha? Ah, teu apaleun paingan. Heuh, iya inget aya Adang. Apa? Si Mang Adang teh saha? Aduh kabel. Teu apaleun. Kayak masalah geuling gitu kai. Teu apaleun paingan mel. Bisa ulin. Kai. Ameng. Ah. 0947. 47 goblok Bang. Bang. Nya, teu apaleun coba. Tenyam, tenyam kopi deh. Aduh. Kopi mantap. Oh, abis hayang. Cenah kuda punten teh. Aya hese. Hese. Kedul. Kedul aing ku ge. Sia we. Tah, ieu proyek Duku Mengenal Bang Abdul Jalan hargana 50 juta. Tah ieu gebangna endah ieu aya gunung tuh ngali. Thank you.